sebagai wujud hormat kepada ibunda almarhum almarhumah. Mohon doa restunya untuk kebahagiaan kalian berada dalam rumah tangga yang bahagia. Pan, pastikan bahwa hati dan pikiran untuk ibunda tercinta. Peganglah tangan Ibu Elis, peganglah tangan Ibu Nunung. Tangan ini yang selalu berdoa, bersujud, bersimpuh, silakan bersimpuh. Iya, disun tangannya dan memohon doanya. Ma, Bu Tete, terima kasih atas bimbingan selama ini. Terima kasih ya Tuhan. Parantos ngebagja kendui kadingat iya. Parantos ngajajap kanggu kabagjaan abdi ngawangun rumah tangga. Ibu Elis, anunya ibu, anu dede, paparin gendu akar rahayu anak kamu neng fit. Anjene parantos pahatul alis. Tak ya ibu Rama tak. Ibu nujaten. Kegentos mugi tiasa paparin gendu akar rahayu. Teh Nunu, ya doa ibu diharapkan bisa lintang tinga doa ken nujaten ibu nanu ayah di alam kalanggengan. Doa ken anaknya ibu hidup. Allahu akbar warhamhu wa'afu anha. Nuhun mak, Bu Bibi Teteh. Dirangkul Pak Rakana. Dipeluk dipeluk kakaknya. Silakan dipeluk Kak Agung kakaknya, ungkapkan ibu sampaikan doanya. Silakan dipeluk Teh, nuhun. Ibu Elisa nuhun, parantos kabagjakeun banget. Partos tiasa hadir lingkih nyuhunkeun pidoana. Mugia Kang Agung mewah ning pitirina ngambah sagara rumah tangga. Dicantenkeun kula warga anu teu oleh aya dina kasatian cinta. Siri asa, siri asih tur siri asu. Tawis pangbagyana tawis pangjajabna jung anaking. Bran geramian. Teteh jajab dugi ka dieu, ibu jajab dugi ka dieu. Hidup baris ngambah sagara rumah tangga. Jung sing nanjung, jung sing jujung, jung sing apanjang apunjung. Hampura Teteh Agung, mugia indung urang anu aya di alam kalangan sing aya dina surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Barakallahu. Ya. Hatur nuhun Ibu Elis, Ibu Nunung salaku ganti itu. A Agung Mayun, Ibu Elis salaku gaganti mama hidup adaki. Bu mangga tampi sembah sungkemna. Ibu Nunu bukakeun gapura hate kanggo Neng Fitri. Neng Fitri miharep pangdoa pangjajab ti ibu, pangaping ti ibu. Neng Fitri anu tos teu aya Ibu Rahmana mugi ditampi ku Ibu Nunu masih kaya lingki. Kabagjaanana diharepkeun kanggo kula warga. Maka ibu dirangkul tawis panampian anak ditangkep neng aku. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a fa innaka ma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a fa innaka ma fi khair. Bahe anak ing ditampi ku teteh surga lir baiti jannati keluarga na Kanjeng Rasul sareng Siti Khadijah tangtosna keluarga nu sakinah mawaddah warahmah. Alhamdulillah nuhun teteh. Nuhun Ibu Elis, mangga orang lingkih Pak Dedi, wawakil apa? Wawakil ti pangeresa Bapak Dodi Hadiana almarhum. Orang wakilan ku pangeresa Bapak Dedi Mulyadi, mewah Bapak Tarmo mangga lingkih. Bapak nu berjuang berang jeung peutik anaking, milari ki payah kanggo hidup, pikeun najerkeun ajen hidup, pikeun najerkeun darajat hidup, anu tanpa lelah, daya kacape. Anaking titip apa dina ngabah sagara rumah tangga hidup mun parahu laju kade oleh ngayuhna jaga kehormatan kula warga kehidup. Teruskan perjuangan apa jaga anaking luhungkeun darajat kula warga hidup sing sapa panjangna dina rumah tangga hidup sing repok silih asah tur silih asu ngabangun rumah tangga anu tangguh. Bral anaking cuk hampura apa jajab dugi ka dieu. Bral bral geramian dirangkul apa nak dipeluk apanya. Nuhun Pak, Pak Dedi hatur nuhun. Pak Tarmo lisankeun Pak, amanatkeun ka Kang Agung. Doa apa? Amanat apa? Kanggo kaluhungan
rumah tangga Kang Agung mewah Neng Fitri. Tapi amanat-amanat insya Allah dinten ieu dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Kahilasan, kajembaran bikin kebagjaan rajana. Barokallah. Pak Agung mangga munjungan ka Pak Dedi wawakil ti Bapak Doni almarhum. Hidup parantos biasa neraskeun perjuangan Pak almarhum. Titip Neng Fitri anaki. Luhukeun ku hidup darajat anaki. Insyaallah abdi baris ngawujudkeun keluarga nu diharep ku apa. Keluarga nu sakinah mawaddah warahmah. Mugi Allah nyerengan meparian kebahagiaan dunia rawuh akhirat. Alhamdulillah ya Allah ya Rabbi luhukeun darajat pun anak. Ya Allah ya Rabbi luhukeun keluarga pun anak dina ngabah sagara rumah tangga. Alhamdulillah tumplak dinten ieu linggihna raka rai uwa bibi sadayana. Hatur luhun mudah-mudahan nyana keberkahan bikin arajana nyorang kebahagiaan dina rumah tanggana. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salajengna sabada sujud syukur sumkem kanu jenten ibu ramana syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Tawis pangjajabna oge aya siloka aya simbol dina adat Sunda nyata huap lingkung.